Raya Cakra parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra midangkeun dongeng Sunda Dora Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Mane mah siga anu can percaya bae kana kemampuan aing teh geuningan mala. Ku aing pan tadi geus diomongkeun ka maneh mala. Dina waktu ka tukang samemeh aing diasi ku siki langit jeung siki rungkup. Aing memang kungsi elek ku si bulu wajah. Tapi aing ayeuna mah beurang peuting terus dilatih ku dua urang guru aing mala. Lumacak engke mah si bulu irung tah si bulu kelek tah si bulu berewek. Anu bakal ngadapa ngolonang dihajar ku aing ah. Bener teh gali? Ya bener, ku dihajar. Dihajar na oge keling nepikeun ka ya. Nepikeun ka bebeakan we lah si bulu wajah mah. Jadi cek mangga lima, ambu kis malah henteu kudu ngarasa salempang ambu. Ahai. Pokona mah sing percaya we kana kamampuan ang guru. Apaan tadi ge ka Bandungan kiram besi si Raja Tembang guru Nanalenda si Dewa Pujangga teh elmu na teh lain bantak-bantakeun ambu. Sora tembangna bisa mangaruhan jiwa lawan. Nepikeun ka ngarengklak kabeh oge panjaroget ka asup nang guru ngalinge sora haleang na kiram besi ner teu. Eta wae ambu geus malah ge ngagiplak geuningan. Nepikeun ka waduh keluar tegoyang karawangna. Eta amu harita waktu goyang teh sadar henteu amu da mangga lima dina sajeroing bergoyang teh perhatian mah musir kamu geus malah. Bergoyangna luar biasa amu nya ari sadar mah sadar mang tapi abdi henteu bisa ngalawan pangaruh geteran sora halangna kiram besi mang anu mangaruhan kana jiwa abdi. Atau ilmu silat tujuh bayangan ge jelas mangrupa ilmu anu kawilang hebat mang. Malah boga keyakinan munsik leunang guru anu jadi lawana mah ah bisa dipastikeun mang. Pamohalan bakal bisa ngungkulan eta ilmu na kiram besi. Nang guru memang hebat nang guru. Aing memang hebat malah. Atu da beleguk siram besi mah. Si keling dilawan. Tina naon aing geus sombong lah bae anu macem-macem ka aing anjir. Pedah nulu aing bebenyit keneh meureun ta si anjir teh. Jadi nganggap cete ka aing teh. Eueuh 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 eueuh. Sasaha ge ku aing mah dilawanan anjir. Cah nyaheun ka aing sanajan budak keneh tapi dina hal ilmu silat mah aing geus dilatih ti orok keneh aing teh. Aing dilatih ku si Abah. Heuh bapak aing ki buyut ireng ngaranna teh. Jadi bapak nang guru teh nelahna teh ki buyut ireng. Aduh kungsi ngadenge malah ge ngeunaan eta jago hebat anu nelah ki buyut ireng teh nang guru. Heeh. Aing mah nyebut teh si Abah malah. Jadi bapak aing teh ki buyut ireng. Ari indung mah ngaranna Makartika. Dipaehan tak ku sirawing si wawalak teh. Terus enak si Abah teh. Dibaturan ku si Manuning. Eta anu geus ngurus aing ti keur orok keneh mah. Jadi si Rawing teh keur aing mah musuh utama malah bisi hayang nyaho mah. Engke geus waktuna mangkeluk anu ngaran si Rawing teh. Kudu modar kuleungeun aing tah. Anu matak bener ceuk. Si Gali maneh kudu percaya malah. Aing tak bakal mampu ngelekin si bulu wajah si bulu irung tah. Tutu manen tah aduh. Aing geus teu sabar ya. Ayo ah mantuk aina wae si Gali ah. Lain kalakah melong merhatikan wae ka si Cemala maneh teh anjir. Naon maneh teh anjir. Hasok cenggah si Gali. Iya oke oke. Aduh nah aing keling kejong poporong segalupa ah. Manggali rada malangak sabab si keling geus kaceplosan kalah ka nyebutkeun Ki Buyut Ireng anu jadi bapana ka Ambu Kismala sagarupa. Anu sok padahal eta kaayaan teh saéla ieu dirahasieukeun ku si keling jeung Manggali.
Tapi manggil reku mah nggak bantah lah Kang Rana si Kelinggis. Nyarita lu seperti gitu mah. Mana teh lain kalah Kang Ngahulang mana teh gali. Hayu mantok anjir. Iya. Adik Kelinggis manggil getali nau siap. Gus mojeun na ieu nama ye. Yang disantap ku manggali sudah turun kana beuteung. Bakal jajag waringkas jeung madina leumpangna oge keling. Gitu atunya Abu Gelis. Si Campernik alah. Si lampu bohlam anu tuk trekna alus keneh. Ayeuna Bang Manggali bade pamit cerah yeuh. Pileuleuyan sapunya rek pega simpai, paturai patepang deui. Langit masih keneh bengras, angin masih keneh ngahiliwir, dahan tatangkalan ting plenoy di gulantungan ku nyetideung. Manges ganing anjir, naonana imane? Makujung nyaja kawasin nalendrong sagalupa anjir. Oh, jaka sembung mawa golok maneh mah, teu nyambung sakoprok. Sajakna naon kitu patut anjir? Hayang nulutan si Narendong, tapi henteu bagus bae namanya galinya. Malukan gampang anjir. Manggeus montong ugeut segali ah. Sakieuna maneh hoream init mah nya, aing rek mantuk sorangan we. Aing mantuk ayeuna mala ya. Si Kelinggis kitu mah cengkat nangtung terus langsung ini tinggalkeun eta rohangan. Manggali gancang harita nuturkeun bari ngagero ka si Keling. Daguan Manggali Keling itu teh daguan. Daguan jangan meninggalkan gali surali si jago kercis. Keling. Aduh, leumpangna ulah gancang Keling atuh Keling. Amukis mala cengkat nangtung bari ngagerendeng ngomong sorangan. Mudah-mudahan nagulusing edina kaunggulan. Mbah bulu wajah bisa diungkulan ajen pangarti na. Sanajan ari hate ma rada sampang oge ieu teh. Sabab sanajan bener nang guru boga kemampuan anu hebat. Tapi mbah bulu wajah teh jago kolot anu geus beureus seubeuh ku pangalaman. Di dalam pengalaman matang tu mbah bulu wajah anu meunang. Kumaha didoakeun sing bisa ngungkulan anu jadi lawan nang guru. Sedengken si Keling jeung Manggali sanggeusna kaluar ti panto gerbang paguron dadali putih mah harita terus ngacorelat luluncatan sakepeung lumpat kitu na teh lantaran hayang geura tepi ka sanggar kanangan. Tunda heula anu kacarita mangsa si Keling jeung Manggali anu keur lumampah nuju ka sanggar kanangan. Karap rek nulungan untari nu aya dina cengkraman anak Mbah Bulu Wajah. Harita si Keling memang ngarasa percaya diri bakal mampu ngukulan ajen pangartina Mbah Bulu Wajah. Kitu nate sabab geus kabuktian dirina mampu ngukulan ajen pangartina Nalendra Dewa Pujangga jeung si Kirambesi si Raja Tembang anu padami banda pangartina anu kalintang disebutkan hebat. Sedengken di sanggar kandangan harita Mbah Bulu Wajah keur diuji pangarti dijajal pangabisana ku Ki Santanu si Palugodam pupuhu Pakuron Karangwaja jeung Mbah Jalopang si Gobang Rompang pupuhu Pakuron Mandalagiri. Panangtangna Mbah Bulu Wajah harita dicumponan ku eta dua urang pupuhu pikeun maju babarengan. Ki Santanu geus sayaga diri ngawangun pasangan leungeun katuhuna nyekel palu gede kawilang senjata andalanana. Pikeun jago jeung jawara anu makalangan sarta anu kungsi tarung jeung Ki Santanu mah geus padanya ho kana kemampuan palu godam nu digunakeunana. Batu gede ge bisa remuk ancur. Satia pakarang naon bae bakal potong mangsa bantrok jeung godam senjata andalan Ki Santanu. Sedengkeun Mbah Jalopang geus sayaga diri bari leungeun katuhuna ngabar gobangna anu rompang kawilang senjata gobang anu beda jeung gobang biasa. Sok sanajan eta gobang digunakeun ku Mbah Jalopang teh gobang rompang.
tapi di nambang sanggulinkan gobangna geus loba jago jeng jawara anu kudu ngaku karena kehebatan jeng keampuhan gobang rompang nu digunakan kubah jalopang di nambang sana tarung ijen jajaten. Ninggali dua orang pupu paguron anu geus sayaga diri dihareupeunana. Hari tambah bulu wajah nyarita di barung jeng seuri. Ilaing duaan geus pada sayaga diri santanu jalopang euy. Dewek memang geus nyaho. Palu godam ilaing mangrupa sanjata andalan ilaing anu ampuh santanu. Kitu deui gobang rompang anu digunakeun ku ilaing jalopang. Dewek geus nyaho kahebatan ilaing dina ngulinkeun eta gobang. Ngan ilaing duaan kudu ngarti euy. Kaampuhan eta sanjata andalan ilaing duaan. Kitu deui ilmu silat ilaing duaan moal mampu dipake ngimbangan ilmu para jagarba. Kisantanu si Palu Godam jeung Bah Jalopang si Gobang Rompang tangtu bae jadi kasinggung ku sikep jeung carita nambah bulu wajah. Anu geus nganggap enteng kamaranehna duaan. Sasat Embah Bulu Wajah geus teu ngajenan ka maranehna duaan. Kisantanu neuteup sikeut ka Embah Bulu Wajah bari nyarita. Anikan teu kudu nyomongkeun diri. Sarta nganggap enteng ka diri kula Mbah Bulu Wajah. Sakuluna mah di antara urang teh bisa silih ajenan. Lain kalah Kang Umar caritaan henteu ngajenan ka nulian. Jadi teu dina tempatna mun gampang atawa nganggap enteng ka diri kula duaan. Bah Jalopang si Gobang Rompang milu nyambungan kana caritaan Kisantanu dina kayaan sorana anu samu meded harita nyarita ka Mbah Bulu Wajah. Betul teh Kisantanu Mbah Bulu Wajah. Arti kata itu kudu gobog seperti itu. Ulang bibitian ya tarung teh lah. Kenapa tong gagap enteng ke ulang duaan? Sok ke ulang sarua katrukeun apa geus bisa teh. Dewek memang wajar euy mun nganggap enteng ka ilaing duaan. Sabab ilaing duaan memang lain tandingan dewek deuleuh euy. Ilaing duaan moal mampu pikeun ngimbangan kekuatan ilmu para jagarba nu digunakeun ku dewek dina waktu ayeuna euy. Geus mantol loba carita sia ah. Asok gancang buktikan kemampuan diri silaing duaan teh. Sor, maju, oi, maju. Kisantanu anu geus saga diri ngawangun pasangan. Nyelang ngareret sakedeung ka Bah Jalopang minangka reret isarah pikeun maju narajang babarengan. Kisantanu harita mureleng ka Mbah Bulu. Sayaga diri pikeun maju narajang kanu jadi lawan. Bener. Urang geus teu kudu loba dicarita Mbah Bulu Wajah. Urang mimitian Mbah Bulu. Iya. Surela cilung cilung. Kisantanu si Palu Godam jeung Bah Jalopang si Gobang Rompang harita maju babarengan. Tali geus ka Bandungan kumaha kayaan Ki Antaraja jeung Nyai Manintin anu henteu mampu ngimbangan kakuatan ilmu para jagarba. Anu mata harita Kisantanu jeung Bah Jalopang geus henteu satengah-satengah dina ngalakukeun panarajangna. Harita duana nanggapunakeun jurus-jurus anu ampuh dibarengan ku kakuatan tenaga lapisan leuwih ti satengah bagian. Angin sameran Palu Godam jeung Gobang Rompang rebak kana tangtungan badan lawan. Tapi saperti halna nu kanapan ku Ki Antarja jeung Nyi Manintin. Harita dua panarajang anu datang sameh tepi kana sasaran harita Mbah Bulu Wajah ngagipegeun awakna ngacadikeun Kisantanu jeung Bah Jalopang palating galero karakiteun sabab kakuatan panarajangna jadi malikan ka dina sorangan. Kibang. Deling deung.
Dalideg. Kisan tanu jengbah jalopang pada ting Dalideg berur katukang bari silih susul ting galo kaget. Kudau kero di setan. Kudau kubang ay jadi balikan ke diserangan acir edan. Aduh, gusti dagek. Alah, aduh dia kulaun di pelanjang jadi balikan ke di serangan. Aduh, iya palu kalah ngalah hasil serangan. Ay edan lawan ya. Kisantanu jeung Bah Jalopang pada ngadalikeun sanjatana anu malikan ka dirina masing-masing. Samemeh eta dua urang jago kolot pupu pakuron bisa ngadalikeun pakarangna masing-masing. Anu malikan ka dirina sorangan harita Mbah Bulu Wajah ciri mangah curelok ngajadikeun saterusna gerakan Mbah Bulu Wajah geus teu bisa disingkahan jeung dibendung deku dua urang pada-pada jago. Curelok, cebrut. Palu Kodam jeung Kobang Rompang harita dirabut ku Mbah Bulu Wajah. Disusul ku tajongan suku katu Mbah Bulu Wajah anu ngabagikeun tajonganna ka Kisantanu jeung Bah Jalopang kana lebah dadana masing-masing. Dah, cebrodes. Waduh. Waduh. Acik. Cerit. Enggak. Kisantanu jeung Bah Jalopang patemalan tingkal ro kaget bari nahan kanyeri. Cungkang. Silih susul dua nana pala ting jarengkang ka tukang. Kebut. Kisantanu jeung Bah Jalopang harita pada rubuh ting barengkang daluhur lemah. Sedengkeun Bah Bulu Wajah mancuh dina tangtunganna. Leungeun katuhunya kelan Palu Kodam. Leungeun anu kencangnya kan Kobang Rompang, dua senjata andalan lawan geus aya dina ceklanana. Perhatikeun ku sialing duaan Santanu Jalopang. Deuleu euy. Aing dilawan anjir. Ieu senjata andalan ilaing geus aya dina ceklan leungeun dewek euy. Coba rek kumaha ayeuna? Katak jeung tindakan sialing duaan teh. Dah masih kena rek mino dari maju narajang. Masih kena can ngaku karena kehebatan ilmu para jagarba. Ceng aing gemarukan kubah. Atau nganggap enteng. Ilmu para jagarba dilawan cilaing teh. Alah, beki kuat para jang ilain duaan. Mangka beki lebih kuat kekuatan para rajang anu malikan ka diri sorangan. Asok reku masih ke ilang duaan Santanu Jalopang. Kisantanu jeung Bah Jalopang ting karoneal hudang lalaunan bari nyusut getih anu halut keneh ngalai tina selacur bibirna masing-masing. Kisantanu si Palu Kodam jeung Bah Jalopang si Kodang Rompang dua urang pupuh guru utama ti dua paguron teh harita akhirna kudu bisa narima kana kenyataan anu karanapanku maranehna duaan. Kahebatan ilmu para jakarba nu digunakeun ku Mbah Bulu Wajah memang teu bisa diimbangan ku diri masing-masing. Akhirna harita opat urang pupuh guru utama ti opat paguron teh pada ngaku kana kahebatan Mbah Bulu Wajah. Pungkasan acara harita opat pupu guru utama ti opat paguron teh harita pada nganyatakeun diri taluk tunduk sarta bakal manut ka Mbah Bulu Wajah anu ngawasa di sanggar kandangan. Harita Mbah Bulu Wajah nyarita ditujukeun ka opat urang pupu guru utama ti opat paguron teh. Silaing opatan geus ngaku kana kahebatan dewek. Ngaku kana kaunggulan ilmu baraja garba nu digunakeun ku dewek. Malah ilaing opatan tadi geus nganyatakeun diri pikeun taluk tunduk patuh jeung manut ka dewek. Sababun ilaing opatan teu nganyatakeun diri eta ngalunghar ti hayang dipinasakeun ku dewek. Jadi tumbal ieu patempatan. Jadi timimiti poe ieu euy. Ilaing opatan sakaligus jadi bala dewek. Anu kudu ngabantu sarta siap
pikeun ngalaksanakeun satiap perintah ti dewek. Jadi ieu kanyataan teh geus henteu bisa ditawar deui ku ilaing opatan euy, santanu jalopang antarja jeung maneh manintin. Anu masih kere geulis euy. Dewek sang penguasa sanggar kanangan anu bakal ngawasa dunia kajawaraan. Dina waktu anu mualia deui euy. Ngelebet kana dewek euy. Sagarupa katang tuan timbah bulu wajah di antarana bae mere upeti pikeun ngabantu kabutuhan di sanggar kandangan sarta bakal siap tanaga jeung pikiran di mana dibutuhkeun ku Mbah Bulu Wajah harita disanggupan ku eta opat urang pupu paguron. Geus kitu mah puncakna acara mangrupa pesta. Pada balaki cerakan dalahar jeung ngarinum tuak. Sakabeh jalma anu aya dina eta acara anu lumangsung. Sedengkeun Untari jeung Anikanti anu aya di joro kamar masing-masing henteu bisa nyaksian kana lumangsungna acara anu lumangsung di luareun imah. Ngan kadenge ari sora adukeun ngumbar kasuka barang dahar jeung ngaridum tuak. Untari bari kayaan masih dina pangaruh panglumpuhan harita ukur bisa ngomong sorangan dina jero hatena. Duh. Segeri aing geus bebasna pangaruh panglumpuhan mah. Ieu kaayaan teh mangrupa kasempatan anu hade pikeun ngaloloskeun diri. Sabambah Bulu Wajah jeung anu sejena. Katusah kabeh anggota ajag bayangan. Keur pesta pora di luar. Teu seueuh anu merhatikeun ka diri aing. Tapi dina kaayaan anu saperti kieu. Diri aing rek bisa ngaloloskeun diri kumaha. Dapuk dina kayaan tanpa daya. Kang Rawing. Bisa mah terus-terusan. Tapi saya bae datang. Nyaan teh gak mun kitu mah Kang Rawing. Bisa mah barakal disamat. Mun hari-hari Kang Rawing. Kitu galecokna hate Untari dina waktu harita. Anu diharapkeun ku dirina taya deui kajabat ti kadatangan si Rawing anu bakal nulungan dirina anu geus teu bisa daya pikeun ngaroskeun diri ti eta patempatan. Nu dirasakeun ku Untari henteu jauh beda jeung kaayaan Anikanti. Anu sok sanajan sayaga atawa sanajan di jero kamar. Tapi setiap obrolan anu langsung di tepas imah jeung kajadian anu langsung di luar bisa kadenge ku Anikanti. Teu matak aneh mun Anikanti geus sarua harita sasamat kasih jadi sakti anu jadi salakina. Duh. Kumaha wae atuh nasib jadi kadar awak. Anu keur kahanapan dina waktu ayeuna. Pirakun jadi salaki rek ngantep. Teu nulungan ka aya nu jadi pamajikan. Baca sapiraku mun teh datang pikeun ulungan teh. Gusti anu agung. Mugi salaki abdi sing enggal aya sumping ka dieu. Nulungan diri abdi. Lingkang kasalira abdi dadap pitulung. Mugi digupay pun lancik manahna Gusti. Cina aya sumping nulungan ka diri abdi. Kitu galecokna hati Anikanti dina waktu harita. Anu ngarepkeun kadatangan si Jarik Sakti pikeun nulungan diriina anu ayeuna aya dina cengkramana Mbah Bulu Wajah. Caturkeun harita si Keling jeung Manggali anu keur lumampah nuju ka sanggar kanangan geus beuki tambah deukeut jarakna. Nganu harti geus tereh tepi ka tempat anu dituju. Manggali ngerinkeun heula lengkahna bari ngahegak ngatur napasna. Si Keling ngareret bari nyarita. Kunaon ari maneh kalaka eureun di dieu gali? Meni ngahegak ripuh kitu deui anjir. Hah. Meni ripuh kitu maneh mah tuda kumaha nyatuna gede si ama jadi anjir kitu tah kana gawe mah eueuh kabalegan. Diajakkan lompat gancang. Jeung luluncatan teh anger we maneh mah gali euy. Alah. Aduh, kagak lah.
Leuhula ya, sagereng mah kelingkelanan lah. Mangga di tepi kengkang ngabjeng jadi kia ya dadah lah. Enggak, Ahai, anjir. Bulu salah, memantu ganti. Oke lah. Enggak lah, tuh keling. Cek manggali kayaan manggali. Udah disabla kenceng keling atuh ah. Kenapa? Gus deket iya atuh jarak ke tempat nuri tujuh teh keling ah. Gus deket, ya teh gali. Anu matak aing teh yang gertepi ka sanggar kandangan, anjir. Aing teh geus sabar anjir hayang geura ngawojek sibul wajah anjir teh si bulu irung teh tah. Wah, aing kudu dibuktikeun si keling muridna si Ki Sangga Langit bakal nyanggupan pikeun ngahajar eta makhluk anu ngaranna si bulu wajah. Si Citari kudu gancang ditulungan gali euy, matak saya teh buru-buru anjir. Aduh, geuling. Anya. Ngarti mah gali ge keling. Kayak si nara dalong seungeul idada eungap. Alah. Kali ah. Keling kudu ingat ya. Karena caritan ti Kirungkup teh keling. Caritan ti si Kirungkup naon mah teh gali? Lu balik atuh nya capek teh anjir. Nya maksud Mang Gali teh. Ce Kirungkup oge. Dina mangsana menghadapi lawan. Jangan sekali-kali menganggap enteng kalau jadi lawan gitu geling. Jadi maksud mane aing teh kudu sieun ku si bulu wajah gitu. Pada si bulu wajah geus boga ilmu naon teh baraja garba. Eueuh baraja garbaan anjir jeung aing mah anjir. Eueuh ti ditu nari aing kudu sieun ku si bulu irung mah. Eueuh gali ah. Eueuh. Lain sieun geling ah. Tapi maksud Mang Gali mah alah kela. Dada engap lah. Keling kudu hati-hati. Dina ngayuran bah bulu wajah. Tong anggap enteng gitu. Sabab Mang Gali. Sangat tidak berharap. Menepikin ka keling. Menepikin ka ngarana pancilaka mah. Alah. Sabab Mang Gali geus apal. Kumaha ada tabiat bah bulu wajah. Keur mah nama jelas. Geus mau mele diampun keling. Jadi maksud maneh mah. Mun aing nepikin ka eleh ku si bulu wajah. Aing bakal terus dipodan ku si bulu wajah gitu. Itu masih main segali. Iya, benar-benar gitu keling. Apaan ge? Tuh, ngap kena. Apaan ge sababaraha kali Mbah Bulu Wajah dina waktu anu ka tukang teh hayang ngabinasakeun keling. Jadi mun keling nepikeun ka Reja Jaten ka soran teh, ya geus bisa dipastikeun atuh. Keling teh bakal diparenah dibinasakeun teh ku si Mbah Bulu Wajah. Hah? Aduh, ngap aduh. Dengekeun kumaneh gali. Keur aing mah henteu sieun ku modar anjir. Geus sila aing mah yang ngarasaan kumaha rasana modar. Mun bener aing nepikeun ka modar ku Simbah Bulu. Memangna maeh teh rek kumaha kitu tah? Nya nu jelas mah rugi gede we atuh keling ah. Nah, rugi gede kumaha kitu maksud maneh teh? Hah? Montong ngelir ka aing atuh sanya capek teh gali. Nya maksud Mang Gali mah. Alah tuh rada longsong ya. Jelas bakal rugi gede keling. Sabab tujuan anu utama. Tujuan anu utama keling teh nyaeta pikeun bales ka nyeri ngabinasakeun si Rawing gitu. Atuh mah bisa jadi kanyataan ari keling kudu nepikeun ka dibinasa ku Simbah Bulu Wajah mah. Bener teu? Eta anu jadi pikiran keur Mang Gali mah keling. Si keling ngahuleng sakeuleung si gaduh keur mikir. Mang Gali nuliskeun caritanana. Tah. Jadi dumasar kana eta pamikiran Mang Gali. Nu mata keling teh ulah waka nganggap enteng ka Simbah Bulu Wajah kitu keling. Jadi kudu dibedakeun antara sieun jeung henteu nganggap enteng kanu jadi lawan gitu keling. Ceuk Kirungkup ge mun urang geus dipiheulaan ku nganggap enteng kanu jadi lawan bisa kajadian ta urang teh terus balanga. Akhirna urang anu kasoran. Kitu pan keling ceuk Kirungkup bumi oge. aing ngarti kana maksud omongan maneh gali. Tah kitu syukur atuh. Jadi pentingna keur aing mah dina waktuna talung jeung si Bulu Wajah sakabeh ilmu silat
hasil latihan aing jeung Siki Langit oge Siki Rungkup ku aing bakal digunakeun ka bianana anjir. Memang bener aing ge mumul anjir ari kudu nepikeun ka modar ku si bulu wajah mah wah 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 wah. Eueuh. Kuduna oge si bulu wajah nu modar ku aing anjir. Hayu ah, urang nuluskeun di lampahna gali eueuh mah ah. Bulu ah. Tali. Iya iya siap siap keling ah. Geus rada longsong eueuh mah yeuh. Teu ngapting. Alah tadi mah nya da kana dada. Alah. Jadi kali ieu keling ah, kudu inget saupamana ieu mah. Tuh, mana mah geus saupamana deui atuh mana teh anjir. Nya saupamana ieu mah. Dina waktu nang ketarung tah, keling ngarasa kawalahan atawa geus bisa ngukur diri, moal mampu ngukulan lawan, leuwih hade gancang. Ngejat kabur nyelametkeun diri keling. Aing kudu kabur ngaloskeun diri. Awah, awah, awah. Awah kabur-kaburan aing mah anjir. Aing mah cadu aing nepikeun ka mundur terus kabur mah galik heulaanan aing mah. Suka keneh modar keur aing mah. Jeung tibacan kudu ini kabur mah anjir. Eh, hari keling. Geus poe gede wae ngomong kitu. Ceuk manggali ge lain masalah sieun jeung wani paeh atawa binasa kudu jadi lawan keling. Apaan tadi geus dijelaskeun ku manggali? Mau nepikeun ka keling ajal binasa ku si Mbah Bulu Wajah. Naon anu jadi tujuan utama pikeun malas ka nyeri ngabinasakeun si Rawing? Musuh utama teh moal bisa jadi kanyataan atuh. Eta anu kudu jadi panon teh padoman mah keling. Heuh ngarti ngarti aing ngarti oge ta omongan maneh teh gali. Nah atuh. Tapi ari ceuk aing mah kalah kumaha oge si Bulu Wajah nu bakal ku aing mah gali. Sok deukeun ku maneh anjir. Sok deuleuh bandungan ku maneh engke. Diwajak dihajar ku aing mah anjir. Tu teu maneh teuing ka si Bulu Irung teh mah nya aing dilatih beurang peuting ku Siki Langit jeung Ki Rungkup. Kudu eleh de ku si Bulu Irung mah. Eueuh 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 anjir. Kalah kumaha ge? Engke dina waktuna tarung jeung manehna aing anu kudu meunang mah gali. Ya mudah-mudahan we ya sing jadi kenyataan eta caritaan keling teh. Ngan saperti biasa manggali mah pasina oge moal nemungkeun diri keling. Rek nyumput we dina non teh tempat anu suni. Bari ngabandungan tarung anu langsung kitu. Sabab mun manggali nemungkeun diri barabe keling. Sabab bisa wae anggota karaman ajak bayangan datang terus nanti ngaraponan ke manggali sok. Ah, cilaka mun nepikeun ka kitu teh keling ah. Bisa tamat tur wetna gali suralis si jago kelecis teh yang sangat menyukai bla bla sok bayangkeun hilang dari peredaran atuh ari si jago kelecis eueuh mah. Ahai. Jadi ilang teh sieun ari ku paeh mah nya. Aing geus ngarti kana omongan maneh sia gali. Anu penting mah sanajan bae jeung nyumput tapi maneh bisa neuleukeun lumangsuna tarung aing jeung si Bulu Wajah. Hayu ah, mantuk aing gali ah. Iya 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 siap keling siap siap siap. Curilat. Cilung cilung. Si kelinga curilat ti heula sedengkeun manggali harita nuturkeun ti tukang. Akhirna mah harita si keling jeung manggali tapi ka dada sanggar kandangan. Saterusna si Keling jeung manggali ngabandungan kana kaayaan anu lumangsung bari nyumputkeun heula dirina dina rerimbunan tatangkalan. Bisa katinggali ku si Keling jeung manggali. Para anggota karaman ajak bayangan kepada suka-suka pesta ngarinum tuak. Malah di antarana geus aya sababara urang anu mabok lantaran pangaruh minuman tuak. Manggali bari tetep ningalikeun kalebah tempat humangsung anu keur pesta ngumar kasuka harita ngomong sorangan lalaunan. Alah perhatikeun keling, perhatikeun. Perhatikeun. Perhatikeun naon anjir? Waktosna seep.